Bismillahirrahmanirrahim Wa qalal musannifu rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi'ulumihi pi bi daraini Amin ya Allah ya Rabbal Alamin Faminha minha Maka dina tetap tina sapalihna Karoma siti robi'ah al-adawiyah Ma'ari perkara hukia parantos dihikayatkan Parantos dikisahkan son sayanyanak aya bangsat aya maling doko anu lebetia maling Baita Rob atau adawiyata kabumi na Siti Robiahhalawiah didihikayaatkan Ay hijji maling lebet Kak Bumi Siti Rob ahwahia serrang Ari Siti Robah eta na imatun nuju kulem pajama maka mengumpulkan ieu maling amti atau baiti kana pirang-pirang harta banda nu aya di bumi na Siti Tos rengseng ngumpulkeun harta banda yeu maling teate teh bingung isi maling bil huruji karena reka luar isi maling minal babi dina milari lawang pantok wohopya maka samar tukat tingali atanapi poho dewi linglung lah alaihi eta maling al babu alaihi eta maling lawan al babu pantok jadi si maling telinglung linglung pas reka luar teh k ada terus na ccing ia maling yang tadi tingkah nama ungguan atau mikir niangan isi maling albaba karena awang pantok wa sarang ngalika malingcing mikir niangan pantok hati pun ayaah suarahatib suarahati pun teh suara anu tanpa jirim yakulu bari nyaritaetahatiib do kudu nyimpen Anjen kuung nun Anjen asaba baju tunda bajutan dibawa kok Anjen Wahrajuj keluar Anjen Minal babitinana panto pawwa doa maka nyimpen isi maling teh nundak Deaba karena bajuna di pauukkteaan di paling tehzoharo makanembongan maka Ka maka tinggallahhukaeta maling albabu Arion eh, al-babu pantton maka terang maling karena pantotah oh, itu panto teh cumkhoda terus nyanak baju makalung De makar Alai mal albabu pantolinglum Deting di panto de, teh Fawadu aha maka nunda de iyo maling kana baju Fawadu aha maka tembong dei Lahu kaita maling al babu babu Fawadu aha seteras nanyokot iyo maling kana baju Fawadu maka linglung dei Samar dei Wah kadanya gitu dei Tului tului salah sama rotin Nepi ketiru kali Hau kasoro atau lewi Jadi setiap ditunda baju Dilepaskan ketinggalin panto dicokot dari baju linglung dari tekat yang di pantau maka kasih ya maling saha al-hati pu suara tanpa teh inkanat ceketa suara tanpa teh namun kebuktian saha robiatun robiah, ah etak namat yakin nujukulang ya robiah. Quran Habibu makari gustya Allahan anu dipika cinta Italalayana mutesari itu unik itu kum ya Allah wala tak khuzu sarang tengenaan ka Guya Allah Sinatunkana tunduh wala sarang tegenak kagusmtina teh sarwas Sitirobiahkulam tapi Allahmahm sanawa Sitirobiah nunutan tapi Allah mah ma ah, maal tunduh Fawadu ama nyimpen maling Asyaba bakana baju nak menang maling te'a, Wa kerja sarang kalau iya maling minal babi Kana lawang pantu Tak itu salah saiji kau tamiana situ ah. Pernah kejadian ayam maling Nyanak banda atau acuk nasi ah, luar na situ rubiah bisa keluar di bumi'na. na Wa kana sarang kebuktasan Sa'al maratus salihah punya hija a nuso wa ko dimana tumibak ngak has tegesnam kekenaan minha tita istri nusholehhatizalatun ayaatan tawa anuengaji kasalahan Atua tena makhhilab filmman tikidinana cummiyo sauliaatan napidina pagawean pijau jiha acara genak ayah istri solehah nalika anjena teh nyen kasalahan kahilapan kacarogena boh salah tina perbuatan atau mitina ucapan nadi mat maka nalangsa, menyesal ya istri dikasri dari kalau dikas rohken lafad nadi watabat teras tobat ya istri halan hari kene, nih ayah atin tegas nama tobat bari buru-buru saya enggal-enggal na tobat wasta tofat sarang nyuhunkan dia ya istri yang soleha ayah tolabat te tegas nama nyuhun prih na ya itu soleha lidoho kanu ridho na caroge caroge na tebendu karena tingkah atau ucapan anak nu nyinggung enggal-enggal anjir teh istri soleha na tobat na langsa di Rina warangminameldosa enal-enngal Anjana tehnykan karyaan menjadi sarogena air jauji tegasnemah karyaan menjadi salakinnapita tufi kalawan lemah lembut diriih watapturbari mencelakeni soca Ayah Hailtu tegas nemi nah, awW teh aya mandinasaban-saban poina teh Adatan anu bing bilangan pan karena siun min iqabil lai ta'ala kumargi siun tina siksaan gusti Allah ala zalatiha kana kahilapan atau kalapatan itu istri wana kulu sarang ucapi istri ayatil kalmatu tegas nam itu istri di jauh jihak di jaro atuh dimana mana ninggal marah ka istri kacarogena di mana meninggal istri kearogenak mahmuman anu luju bingung a mazunan tegas nama anudinakayan sedih inganamun mah bukti naon eh tema muka Saul istri teh lamun mah Kaan Anjen teh bingungti te maumuka tegas nama bingung na Anjen teh tali Amril akhirarah kepada akara airat Padu, patu ba keba temenan Anjen airbu tegas nama kahirpan Nu Kh bakalkenging ke alusan anu lobak laka kanggo Anjen bina gitu namunmun si salah kinate bingungku perkara akhirat madukung ngarojong sarang mundurnya Anna dijakan ku perkara-perkara lamun bingung teh bingung ku perkara akhirat lagi u majarang adarah sad diri bingung mayunan perkara airat Way sarang lamun kabuktian Imah muka bingung nga Anjen teh di Amri dunia ku perkara dunia Pak anak maka saya sunari Abdi etalan nukaliukaan punya maunyungkan abdi Ka Anjen maka karena perkala la tak tiru anu tekawasan Anjen untuk mampu Anjen alaikaneta perkara dunia Falka maka afnatinafatuka awalun jadi mafu awal mapunkah hijji wama seorang lafatmak muunsani jadi mapunmuka dua Wahu wow, okay. ke sarang parantos dikisahkan husa saestuna pernah kejadian karena robiatun ayak hiji istri namina robi ah bintu Ismaila putra putra istri na putera Ismail Ismail geduh putra ngarana Robi ah asam ya nu orang sam nisbatun dinisbatkan ila syami ke negeri Sam sebab di kota Sam Ima tegasna tegas naima hiji awewe Abilah husaini tegas naima imratu tegas maistri istri abi husain. Ahmad bin abi hawari. Ayah abi husain ta nami asli nama Ahmad bin abi hawari min ahli di meski min ahli di mesiko <coughs> orang damaskus karena seorang kebuktian saha aljunna itu Imam Zuned yakulu pernah nyarioskan Ahmad bin Abi Hawari Ari Ahmad bin Abi Hawar tehta dicaruhrobiah bin Ismail asami orang Sam Eta tut imuhu. sok diaparin ketuangan sok katuangan Irobiah binti Ismail di Rob ah dua aya Robah ah, ahli Supi aya rubiah Ahnu ahli Shaleh ahli ibadah sokma paling katuangan ia Siti Robah kacarogenak Ka Ahmad Ka Ahmad bin Abi Hawari to amad Tayiba karena katuangan nusai rawwes air mustun teges air must itu tegas nama eh katuangan anu anu rawess waktuyi so sarang sok ngitan nyemprotken nyemprotken parfum lah nama Rob ah teh kasse Ahmad itu Tom hu teges nama nyegitken karena sal ranak eh, Syekh Ahmad diicirobi ah binti Ismailtoibi kalauwan nganggo hiji sesengitan atau parpum watakkullahhu seorang cumaryrios Irobiahlahuka Ahmad di bin Hawari bin Abi Hawari Ailish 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 Ahmad tegas nama Kak Syah Ahmad Izhab gerangkat anjen akang bina syatika kalawan tanginas udah tanginas anjen angkat nak Ae bi tegas nama kedah tanginas anjen wa isroika sarang kedah gera gerak atau enggal-enggal anjen wa kuatika sarang karena anjen gaduh kagagahan kekuatan ira ahli ka nateka angkatna warga kulawargana wajau jatika sarang bujo anjen wakana sarang kabuktosan lahu isa ahmad imratun gaduh istri koe ruha salianti siti rabiah bin binti ismail aya rabiah tegas nama salianti binti isra binti rabiah salianti rabiah gaduh istri salianti rabiah sa si ahmad te. Haikana tegas nama kay lahu seah mateh eta salah suniswatin maggaduhan tilu pirang-pirang istri goiriha salyan tirobiah jadi bojo opatokok yitan sitirobi binti Ismail teh ngaapain ketuangan muun. diajukan nusai supados gera angkat ka bojoan nusanes atau keluargaan nusanes Wakanaat Serang kabuktesanirobiatu Nairobiah haduuk tasyaabahu tasyabahaok disarrupaken ikalaku Sitirobiah kasolehanan ah lisan no, anu orang ahlisantete adawita disarrupaken ada sarang Sitirobi adawiah Bil Basroti orang Basro karenasholeh mirip lah disarupakan kaslehna sarang wali atau ahli Sufi kaum perempuan zaman kapungkur naminas Sitirobiahwi seorang kabukuhan na binti Ismail hadhi anuah bins karena dimana-mana ayaia Robah punya sala sapapan tos na salat teh tata batsok nganggo sesengitan tegas nama nganggo at kasengitan jadi sabadadanlat teh langsung nga sesgitan saparan ngawa sesengetan tewala bisa terus nganggo Sibahakana raksukan air lati tegas nama raksukan gemubasyaroti anu mata pibungahunbunga bungah keugin dinggung sepados yang kenujantun kena jantan sarogena carogena kena jantan sarogena wata terasok nyumpingan isiti robi'ah sabada sholat isateh ila kakamarna dan amparan carogena Hai syekh ahmad tegas namakan amparana syekh ahmad Fakolat jumariyos isiti Tirobiah binti ismail alaka nah tetap keanjen hajatun anjan boga butuh binafsi ka diri kaula kawak kaula Bilmubayaroti kalawan ngalap bunga amla atan napi muaal aya ka butuh jadi nawisan ka caro genetnya fa kanat maka kalau mengkabuktosan lahueta tetap kasih Ahmad hajatun ayahpangga butuh ke Siti Robbiah maksa da majimakti seorang Siti, siti Robbiah kanat maka bakal aya yarobiahmahhu nyarengan jantan Ila do Ridho bahagia puas gene anhati si waila lama la aya butuh cargeka istri takun kabuktian lahukaeta symad aja tunaipang butuh the aya ka butuh sarang lamunt aya samun lamun hente peryogi kabukto sana teh kaeta sy teh aya panga butuh kabojona nazaat maka nga and teh Sitirobi ah dila siaba rak suukanan teh alati kanat anu raksukan teh alai hati Sitirobi ah dirakungenttoswah ya seorang Ari Acuk Ari Acuk teh eta af Afkharu thiyabi nyata raksoka pang pangsae saena. Nu pangsaena dianggo pang lah. Wala bisa cara nganggo irobiah Rabi'ah ayah hajat cara alimen gitu teu acan teu maka ngalaan maka nganggo iya si Siti ah, siaban akhro kana raksokan sanis sanes ibadati karena pikeun ibadah terus nganggo raksukan sanes terus anjana ibadah wanta sobat sarang asup isi terobiah ayat sabat tetep tegas nama tetep calik isi terobiah fi ha dina tempat sholat na isi terobiah hata Ka dugika menjelang waktu subuh ayat tadkhulu tegas nama asup pis dina waktu subuh Wakana wakanaat Arobi bintu Ismail wallu alam nyarioskan kisah-kesah perempuan ansholeh B kita bikan E ah, hijji aladhawiah ah Al orang negeri Basroh mejantan wali Allah seorang hijji daimatiah Itrina Ahmad bin Abi Hawari. Yoga Sami, istri-istri Anu Solehah. Mudah-mudahan berkah kanggo orang sadayana. Barokallahu li walakun. Assalamualaikum, wahai sahabat yang baik hati. Jangan lupa like, subscribe, dan nyalakan loncengnya. Terima kasih telah nonton channel kami. Semoga bermanfaat bagi kita semua. Wassalamualaikum.